barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, urang leraskeun deui hancagarapan carpon kengeng Bapak Ahmad Bakri. Kiwari urang guar dina judul Samping Panyumpal. Kanggo sakumna baraya di menawi linggih, sim kuring haturan sewu nuhun mangga. Wilujeng ngadarangukeun ka parayun sadayana. Basa kuring ngalahirkan si cikal ceina tetangga kuring nyempal ku samping weteh lumayan nok kertilam cipapang cena bari sok digolerkeun digigiran orok ku kuring dicokot diilikan bari nyana bae da can kaduga hudang leh atu ieu mah sanes lumayan hatur nuhun ce kuring bari diteukeun samping teh kana angen. Lain barang aneh harga nage teh sabaraha tapi asa atoh-atoh teuing kuring narima eta samping teh beda pisan jeung samping menang meuli keuna kana rasa teh cara berkat leuwih ngeunah batan kaolahan di imah sigana wae lantaran katumpangan ku alus niat ku amal soleh cek hate mun engke jeganing geto ceunah orokan ari ku samping kuring ge nyempal teh peleng weh nepi ka si cikal diajar lumpatan walana eleh da ini pon jadi cahaya Asia jeung pelindung Asia jeung pamimpin Asia mimiti usum tigerat parang ulin ka ceina kasampak kereng nyetrokan pakel bangun ka cida ngeunahna padahal rada isuk keneh harita teh mitra kaum dangu nyetrokan pakel anu dicetrok teh kanggo anu kaum ibu mah rupina pakel teh sapertos bumbuahan haseum rujakeun kitu pangintennya sumuhun bilih lepat hartos ya naon cenah pakel teh urang teraskeun yai eta ece wanciki geus nuang pakel ceuk kuring bari ngabari gidig duka teuing atuh hayang wae haseum ece teh sarebe deui rarasaan teh geus aya minggu na boa-boa ce duka atuh mohon sugan moal salah cek hate nganeg ce inah teh sebulan dua bulan mang bulan-bulan yakin weh yen ce inah nya kakandungan yen ce inah tereh orokan yen kuring kudu nyumpal ku samping siak wae hate teh da nubareto teu sapira teh hari tamat jaman eta jadi barang anu kacida langka na geus mang lila-lila ge taraya nu dadasar samping di pasar rajin aya nu dagang kitu wae sapotong dua potong diharewoskeun kitu oge teu salawasna barang weuteuh beunang nyoga onaman leuheung da teu kurang-kurang anu geus kerod ge asup kana pesenan mangkaning kuring kudu nyempal ku samping weuteuh kahiji lantaran geus kahutangan kaduana geus kedal niat tungtuna luhlah bawaning ku sumpeg kayang teh cek hate cik atuh sakalian usum tegerat mah tong make orokan panyaho segala hese tah aya deui usum tegerat teh maksudna panginten usum walurat usum hese kitunya usum krisis ekonomi sebab teh usum tegerat gitu mitra kaum dangu urang teraskeun kungsi kuring boga hati goreng ngaduakeun ceina kaluron tapi rada dipikir-pikir bet kaduhung cenah ceuk kolot ari ngaduakeun goreng ka batur teh awal akhir sok tumibah ka sorangan yey palias muga-muga ceina sing lulus mulus cenah eta kudu nyempal ku samping muga-muga wae atuh aya milik sarerea milik orok
jeng milik kuring. Nepi weh kena wancin mustari. Brol, orok nu dipikasieun teh ka alam dai nipong taikoku seihu. Bukti nama tesing pikasieunan nyamulusnya kasep. Bejana soteh da kuring mah can waningalan to can buga etanana. Parang dina hiji poe tara-tara tisasari. Bi imas nganyang di aku dicalikeun ku siwa bungkusan leutik tina aisanana ari dibuka samping dua siki bati kumeli dua nana sarua pisan gale nok cenah mengpeng aya da ngahaja-haja mah moal menak sogaan ieu teh mi ih ari nok weutehan ieu mah sogaan mah sanes kieu rampana ge seseut kengeng sakieu ge bubuhan seueur kekenalan we di mana mi kengeng nu kieu ti nok mah ti uningan neng Ice tah mohon tidinya mi kengeng teh dan jina magening nok teu sesah naon-naon sagala seueur batur usum kekerehet teh anjeunna mah lubak libuk nok. Gera urang mah di mana teuing jaman sakieu mangi tarigu sarang mantega di anjeunna mah aduh gera nok mangga nyobian angkat ka ditu raoslah neng Ice mah bubuhan wawu sarang nipong cenah bari dadang harewos cekuring kana samping teh kahayang nanataku lain pakeun keun nyimponan janji ari duit teu boga turug-turug hargana asa luhur pisan bingung weh badami-badami beki deket tungtungna prok wewanen kuring amprok jeung pamenta Bi Imas kuring nyokot samping hiji Bi Imas menang salana sepe lalayu sekar anu salaki kuring senok cap babi opat siki jeung piring poslen hiji jeung-jeung weh hatete geus kitu mah baris bisa nyumponan janji anu geus kedat dina ati. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan dan pendidikan. Barayakita.com. Isukna wanci pecat sawet kuring init ngelek bungkusan samping ngerek ngalongok orok tea budak dipehapeken ke anak tetangga sina diajak ulin ngahaja tu dibawa bisi ngarewong helitilu imah srog cenit jeng cooyoh nanggei baki dituruban kamana nok cek cenit kace inah ece balik kali itu deh mohon kaleresannya. Yuk atuh sareng cioyo nyelak naon eta teh lah nok peuyeum ketan saeutik tamalengoh naon ieu teh nok cik cenit bari ngerebut bungkusan tina leungeun kuring aduh gusti keur nyumpal ieu teh asa royal royating nok mah usum sakieu ti geratna euceu mah moal boro-boro keur nyumpal pakieun ge lah euceu mah cenit teh di antara tetangga kuring mah pangsrewelna pang bisana nyarita ari karesepna ngobrol nepi ka sok ngahaja unggal poe kituna teh beak obrol keuneunnya kana ngupatea leosna teh geus biasa nu kitu teh pikeun ranjingan ku ngobrol mah da tara karasa atuh ngagilekna kana dinya teh jeung suka pangih we atuh anehna teh kunu kitu mah upateun teh aya deui sipatna ceunih teh sok sirik kumilik batur jeng tepaya katiti deh sabaraha ayeuna pangaosna nu kieu nok mana teuing numpuk nanya di nok mah nu kieu teh nepi ka dipake nyempal mun ece alungan hiji cenah bari kaciri biwirna jebang-jebeng teu ditemalan da karasa teu pati ngeunah srekna kana hate teh keur kitu ari telenen teh si cikal nyamperkeun ti buruan tatangga terus montel hayang milu kapaksa dibawa diais da mungeun diajak lempang teh keun atuh ieu mah dipamawakeun ku Ece ari ridu mah cik cenit bari mungkus deui samping bring we
dina golodog budak teh ngadat embung diecageun. Diupahan anggur ceri kregeyeng deh diais dibawa ke jero. Sup ke tengah imah, katembong bungku samping teh ku cenit digolerkeun digigireun orok. Nuhun yenit, nuhun. Cek ceina bari imut. Duka arek duka moal ku cenit dibejakeun yen eta teh ti kuring lain ti manehna. Da kakarawe angges pribumi nyaritana malah imut nage can leungit-leungit acan tina biwirna. Adi gerewek teh ti hareup. Hoya, ini tinggalkan. Disamper kali itu haroong panjar teh hayang bareng. Taingnya ada jeng oyoh kunaun eta cecep disosoren wae nok. Ges nangis tekeng ogonya engke dipaparin jamu ku uwa. Mana pahlawan Asia Raya teh yina ele-ele ayah kasep piop sireun gerak ieu mah mani nyepres pisan. Angkat kemana apana? Leres, sumohon, sabara kilo yeteh yinah, teu ditimbang, kenuai atuh, asal mulusnya Asep. Manisiga tengah makan ngamekan acan nyarita sakitu panjang nate. Bubuhan geus biasa, loba omong ceodah mah. Ditembas ku cenit, terus gorgar, baris seleselian ager-ageran. Keur kuring mah nu teu biasa. Menewa pisana longkrang keur milu ngomong teh. Diborong wae kumaranehanana. Dimana-mana dina unggar riung-riung. Mun aya eta nu duaan kudu wae rame ager-ageran. Biasana ge anu boga carita teh maranehna wae. Nu sajen mah ukur mantuan seuri. Cara harita wae di imah ceuina. Kuring gregeten hayang ngabejakeun yen samping teh ti kuring. Tapi weleh teu mangi pijalananana. Turuk-turuk ceina teu nyabit-nyabit deui perkara eta. Piraku kuring teh kudu calengkeung wae nyarita kieu. Eta sinyang teh ti abdi ce. Hatur lumayan. Asal moal pihadeun. Mangkaning ceina geus nganuhunkeun ka ceunit. Sarua jeung awewirang di pasamuan. Ngahayo di pikiran. Jalan kitu jalan kieu eueuh nu kauntup. Bebakuna lantaran kuring teh rumasa eraan. Tungtung nama cek teh keun wae ngadaguan hideungna ceunit. Piraku sugan teu boga pikiran. Nu jadi helok teh nah ngahaja ceunit teh atawa pohoeun. Budak ngarenghik ngajak balik kuring amitan. Ceunah ngamangakeunana teh es tuning saperluna pisan. Malah karas-rasekna kana hate teh beda pisan ti sasari. Asa kurang leleb kurang someah. Eta kitu pedah teka tembong kuring kikiriman cara batur. Padah kuring teu tembong nyempal. Cara bareto manehna ka kuring. Haneueuh ku pola ceunit. Katama deui nyeri nenyo bubudean pribumi. Antukna amak nyedek tanaga midek. Kuring ngagedig balik. Meupeus geyang kana lengkah. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com. Datang ka imah menang sajongjongan mah ngejentul wae. Boro-boro hayang cubuk cabah kana pegawean. Damnya asa ngegeduk antuk kana hate teh bawaning ku haneueul. Samping benang hese beleke dibelaan ucul calana salaki. Ucul senok cap babi, ucul piring poslen. Wuri-wuri asa teu puguh kajadianana. Dibawa ngejentul anggur beki sebel. Kana gawe wae teu kaur. Tungtung nama kan wae atulah cek hate teh. Da pangeran mah lantaran taranangeuy ti bokongna ieu eleh dunyana meunang akhiratna malah hadege kitu cekolot mah sedekah maling ngaranna teu kanyahoan kunu diberena bebeja ka salaki ukur seuri siga mu puas turug-turug manehna mah ti kamari ge bangun teu pati ridoeun calana dileupaskeun teh ieu ge hukum muloh meureun plang leswe. Kuring teu ngalodeui ka ceuina. Ceunitnya kitu teu parang kapanggih ngulamprang. Dina hiji poe kuring ngadenge ceuina pasea jeung Bi Isoh nu imahna parendeng.
ukur kahalangan ku pager. Bi isoh teh umurna geus liwat tengah tubuh, tapi adatna panas baran babari amek. Ari nu jadi alatan pasea eta cenah manehna teh geus saminggu leungiteun samping weuteuh keneh tina pamoyan. Ari tadi katembong aya dina gantar ceuina. Cop wae sangkanana teh. Da jaman harita mah terpati aya teh anu balanya pepakean teh. Turug-turug can katembongan ti mamehna ceuina bogaeun samping kitu. Batikna teu geseh, weuteuh teu samar. Nu matak moal salah ceuk pikiranana teh. Teu antapara deui terus wae ngontrog bari ngangkrak. Nu diantrog puluhak polohok wae mimiti nama. Geus yakin jadi tuding maling, budidig we. Terus nyeuneu nu ngangkrak dilawan ku ngangkrak deui. Budal we kecap-kecap kasar anu sapopoena dipapaliaskeun oge. Tina asal samping ngaremet kana segala rupa. Cileuncang kolomeran, katut kadahan jambu anu ngaroyom ngaliwatan pager ge kasabit-sabit. Kakeuheun nu geus heubeul teh leupas kabeh harita mah. Nepi ka pada ngadeg-deg tungtungna dikomicokeun. Didinya wae di imah ceuina. Geus diriungkeun bisa nyarita leungiteun samping batik kumeli weuteuh keneh. Katembong cenah aya dina pamoyan ceuina. Ieu nu dituding hareupeun komico ge ngagidir keneh amekna teh. Teu suka cenah dituding maling. Palias baid ngimpi ge di angir mani. Eueuh cenah eueuh turunan panjang kokod. Ngomong kitu teh, mani bari ongeng-ongengan bawaning hayang puas. Di mana aing ngagaleusinjang teh? Cek kumico. Sanes kengeng meser. Cek ceuina ngadeg-deg keneh nahan amarah. Kengeng naon atuh? Rada seukeut kumico nanya kituna teh. Mitra kaum dangu kumico teh pamenta lepat tentara keamanan di zaman Jepang. Kitu menawi telepat. Urang lajengkeun deui. Paparin ayeuna nit nyempal orok. Cenit teang kakara gesrog kana riungan ku kumico ditembongan samping anu jadi urusan tea. Di mana ayi kengeng sinyang ieu? Ceuk kumico. Cenit kuram kireum teu pugu tembal. Sanes ayi nu paparin sinyang ieu teh ka ayi inah? Ceuk kumico bari merong bangun gede curiga. Abdi mah mung mang bantunkeun wungkul. Temana bari tungkul? Mang nyanakeun wungkul, mang nyanakeun anu saha? Nu ayi enok. Ayi enok. Paparin ayi enok eta teh. Cik ceuina. Sumuhun. Har kutan. Panginten eci paparin ayi. Nah atuh ayi teu sasauran. Ceunit teu nembal. Menang sekedapan mah. Tungkul wae bangun ka cidaeraeun. Dilalila cenah. Panginten abdi ayi enok bade sasauran. Peda anjeuna nu kagungan pokal. Giliran kuring dipariksa sreg. Pok kumico teh mentog. Leres ieu teh paparin ayeunok. Sumohon. Di mana kengeng sinyang kitu? Ti Bi Imas. Biricang saya mah mangga wae lawungkeun sareng Bi Imas. Mitra kaum dangu pegat deui paparikasaan teh ngadaguan anu neang Bi Imas. Leres eujeung ngical ieu ka ayeunok. Ceuk kumico ka Bi Imas. Srog pok bisa nanya nate. Teu dibere tempo keur ngarenghap-renghap acan. Sumohon. Sabara diicalna. Bi Imas neuteup ka kuring. Ngumaha teu dituna mah. Peda bareto geus paheut. Janji moal betus. Kulantaran sasat keur unga balewat tangan. Teu ngingetkeun ka era pok wae kuring balaka. Yen eta samping teh ditukeran ku calana sepe. Senok cap babi jeung piring poslen. Sakur nu ngariung didinya seuri, tapi eueuh ari anu dibarengan ku buding ngahina mah da pugu geus lumrah alam harita mah. Balantik gulingan teh beas dibayar ku baju bongkong, celana kolor butut dihilian ku sampe. Ari eujeuk kengeng sinjang ieu ti mana? Ceuk kumico ka Bi Imas. Mangicalkeun eujeuk mah kagungan itu Neng Ice da sagala seueur geuning. Ujang didinya mah mantega, gula, tar. Serius. Keun wae eta mah. Abdi mah naroskeun soteh eta sinjang. Mohon mangecalkeun kagungan Neng Ice.
tuda malaur dianggo ngemput bilik. Sinyang saraite didinya emah. Raosnya Ujang jadi gerahani pong mah. Teruslah, Eci masuk ke papanjangan. Jadi leresnya aye nokte ngagaleu sinyang ti Eci. Leres nanging sanes ku hartos di mohon. Ka hartos sami-sami keneh. Pokona mah leres ti Eci sanes. Mohon Eci ti dituti. Tos. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com. Ece kengeng sinjang nu ical teh di mana? Cek kumico malik kabi isoh. Tinyi Imas. Laras Cik Imas? Laras. Da kengeng dua sarupi pisan. Hiji ku enok, hiji dei ku Cik isoh. Taingan. Cek nu ngariung. Tah Cik isoh. Cek kumico. Sinjang iye teh gening kitu raratanana. Cik cobi pilarian di bumi sekali dei. Bili kasulap selip. Katunah tinih nyusup mubuy marangpang numpang nyusup cikang lomri bari milang ramo nyusup geralah masalah cenah bari seserian nanaonan lah eta teh tahayu cik kumico iso kadia gera cik Mang Padma salaki biso gogorowokan ti pipir iya gening samping teh aya kapangi tena koper si haram. Kurang ajar si yang ngewiwirang. Dengek sorano cerik ampun-ampunan si horeng si Uti badai gabi iso dicabokan ku Mang Padma. Kumico lumpat moruano cerik bisi katutuluyan di pahala. Riungan bubar cenit balikna bareng jeng anu sejen tinggal kuring jeng ceina. Nuhun nok nuhun diobarin sinyang. Hapunten Ece teh lepat sangka panginten teh. Permios ce, itu melang pun anak bilik kuma onam. Mangga nok mangga nuhun. Cenah bari imut manis pisan. Waktosna tamat mohon carpon ngeunaan samping panyempal. Itu perantos ilaharnya pami ngalayad anu ngalahirkeun gitu istilah kapungkur mah raksukan teh panyempal kang orok nyempal teh nyempal kumaha tuh nya kartos dah kitu lah nyempal mah gitu dicempal nyelak hiji barang bade miceun bade ngalihkeun tapi nganggo tilam dina pada umumna nganggo kain disebut panyempal. Iga dina judul samping panyempal ilana kapungkur mah nyata dianggo tawi soca tanapi kado kanggo anu nembe ngelahirkan ku sinyang ku raksukan merangkali nyai nama ilah nama kado bingkisan kanggo nawiskan kabinga ka anu nembe kagungan merangkali mitra kaum dangu atur nohon. Parantos sasarengan sareng carpon-carpon ti barayakita.com. Dikantun heula ku sim kuring enjing ningga eta urang teraskeun kana carpon-carpon antanapi dongeng anu salajengna. Hilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com